Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma tahbina wa qawmina wa tahbir al-fatihin wa isra'il sadri wa sadri wa nurudatan bilisani yaqaw qawli subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa jamina ya bani samawati ya dzal wal ikram biar fasahati wal balagati wa hudatan min lisani biar fati sumatari wazulutu ila dzikrillah. Allahumma inna nas'aluka hadal jama'a min husnal khatimah. Amin. Wa na'udzubika min syarril aqibah. Wa na'udzubika min su'il khatimah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Ya Rabbal. Para ibu sekalian, ahli jamaah minasna alhamdulillah lan dina dinten ieu sakumaha biasa nalaksanakeun kewajiban urang yang disebutkan tolak mudah-mudahan tolak ieu masih menjadikan wasilah urang bisa usul ke Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah dina dinten ieu rek ngajelaskeun tentang syariatullah. Namun disebutkan syariatullah, syariat ilmu di dalam Islam, tarekat ilmu di dalam hati, hakikat adalah hanya Allah, makrifat mengenal Allah. Jadi rek dikaji dari awal sampai ke sana. Dari mulai syariat, yaitu pertama kami ingin jelaskan tentang batalnya wudu. Kuayana tentang batalna wudu secara syariat, karena nusa benerna anu bisa syariat manusia atau Allah. Padahal urang teu sadar di dalam hati yang merasa melakukan syariat itu adalah urang. Berarti urang sebenarnya makhluk, ari makhluk teu bisa nanaon. Nah, ieu ngaji arek syariatullah. Arek mulai dari jasmani sampai ke menuju rohani sampai ke menuju hakikat. Lamun di dunia, cerita dunia, ngaji ilmu dunia sampai ke alam barzah, sampai ke alam mahsyar, sampai ke surga. Lamun ilmu syariat atanapi ilmu tarekat, ilmu tauhid atau ilmu hakikat dan ma'rifat. Lamun dina tubuh urang keyakinan satu Islam, dua iman, tilu ihsan. Waktuna cukup mah? Enggak bakalan cukup. Ieu rek ngambil dari tema pembatalan wudu. Karena selama ieu urang ngalaksanakeun ibadah ke Allah melakukan wudu.
Ibu setiap rek salat ngalaksanakeun wudu. Ibu rek ngaos Quran ngalaksanakeun wudu. Selalu wudu menghilangkan hadas kecil. Awas, ya kudu paham. Karena lamun dipahami dari mulai syariat ilmu fikih sampai ke ilmu tauhidna, ilmu hakikat dan ma'rifatna, ibu itu langsung bisa usul. Ayeuna ngambil tema dari kitab nu kecil, bahkan kitab ieu keur leutik diajar keur budak leutik oge belajar ngaji Safinatun Najah. Safinah itu adalah perahu najah keselamatan. Lamun urang cuma ukur perahu na wungkul teu diambil masalah ilmu tauhidna tidak akan. Tetep cicing posina di tengah-tengah laut. Tak ayeuna urang ngambil dari pembatalan wudu. Sedangkan pembatalan wudu itu manusia mau kan cerita kena air, kadang-kadang tina cai dibagi dua. Ada pasti dibuka sadayana. Arek cai heula mangga, arek wudu heula. Syariat ibu ketika nawakidul wudu'i arba'atu asya'a. Lamun urang boga wudu nomor kahiji al khariju min ahadis sabilen. Aya anu keluar tina kemaluan. Kubul dan dubur. Atau kehormat. Ibu sudah paham bila mana orang kencing, bila mana orang BAB, bila mana orang kentut itu pasti batal. Bagaimana di sisi Allah itu? Kan orang cuma mengenal baru seperti kesana, baru itu. Setiap hitut batal. Setiap ngelaksanakan kencing batal. Geus apa? Di sisi Allah itu mana? Pangna manusia sadayana contoh rek ngalaksanakeun ngaji ketika rek ngalaksanakeun salat lamun urang posisi nak ngalaksanakeun hitut pasti ayeuna lamun urang sedeket di dalam Al-Qur'an wa adibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli ayyatiyakumul adab summa latung sorun. Secepatnya kata Allah kembali. Wa aslimu pasrahkan kepada Allah min qabli ayyatiyakumul adab sebelum kedatangan kematian. Summa latung sorun. Gak bakalan ada pertolongan. Tapi di dalam surat Al-Kahfi ayat 110, man kana yarju liqa rabbih falyamal amalan sholihan. Siapapun yang ingin bertemu dengan Allah, falyamal amalan sholihan wala yusriku bihi ahada. Jangan menyekutukan Allah dengan apapun. Apapun itu banyak. Dari mulai tubuh kita, dari mulai bayangan kita, tak boleh. Itu. Sedangkan ibu rek ngalaksanakeun salat pengen ketemu jeung Allah. Nah, akibatnya dina keur salat tidak ada pengen pertemuan dengan Allah karena dari mulai berangkatnya pengen ketemu dengan fadil. Tidak ada di dalam hati pengen dengan Allah. Enggak ada. Kenapa enggak ada? Karena masih dalam keadaan kebutaan. Matak sirik di situ. Sirik khafina hati. Matak mengatakan aku yang bisa. Aku yang pintar. Aku yang sudah beribadah. Disitulah akibat pikiran kita tak mau atau bisa tak ada ingin bertemu dengan Allah. Yang ada kita melakukan sholat, ngaji itu pengen ketemu dengan kesenangan hawa, surga atau fadilah. Mata itu iblis gampang ganggu.
diciut. Itu. Nah, aya da sabab nu sabenerna dina ilmu fikih keneh cai ada dua. Aya cai saeutik, aya cai loba. Ieu ngaji sapinah, ngaji jeung tauhid, jeung fikih, jeung ilmu tafsir, jeung ilmu hakikatna keuh. Cai aya dua, aya cai saeutik, aya cai loba. Cai saeutik berarti kurang ti ukuran 2 kul. Cai loba ukuran di 2 kul. Apa itu air itu sebenarnya? Apa itu rahasianya air itu? Ketika manusia rek ngalaksanakeun salat kudu wudu heula pake air. Ternyata air sedikit kurang ukuran daripada 2 kula. Ketika ngalaksanakeun wudunya dikobok tidak sah. Benar? Jelas, Ibu sudah paham karena sering ngaji. Tapi mungkin Bapak ieu abdi kita bisa. Tesah dipakai kecuali caina misalkan ukuran sasiku saparapat, sasiku saparat ukuranana 60 cm ukuran kotak pasagina kahandapna sasiku setengah baru sah ngalaksanakeun wudu dikobok. Tapi ayeuna ngalaksanakeun wudu urang ngalaksanakeun cai saeutik dikobok. Nah, ieu bongkar rahasia. Cai saeutik itu adalah di sisi Allah. Air itu adalah ilmu. Ilmu sedikit ini adalah ilmu dunia. Ilmu fikih. Anu dikonsumsi ku jasmani. Disebutnya cai saeutik. Mata cai saeutik we sanajan suci ge henteu nyuci. Ilmu fikih jelema ngalaksanakeun ayeuna naon? Salat getol tapi teu dibarengan ikhlas nepi mah. Bisa suci mah. Kunaon teu bongkar rahasia ini yang belum dikehendaki susah. Tah lamun urang pinter sanajan ayeuna, entong dikitu. Para ustad kadang-kadang Bu nganu ngajelaskeun ilmu fikih begini salatnya praktek nabi. Sudah benar? Benar, cuman itu air sedikit. Ilmunya cuma di dunia doang. Tapi itu harus ditambah lagi airnya. Tambah lagi ilmunya. Sanajan ilmu fikih dari mulai pendapat madhab Imam Syafi'i, Maliki, Hambali, Hanafi, ketika menguasai, ketika belum mengkaji ilmu ruhaniyah, ilmu iman, cai saeutik, sagayung teu bisa dipakai wudu. Suci gak air sagayung? Suci. Bisa nyuci kan teu? Henteu. Ayeuna ilmu fikih jang badan ruhaniyahna teu suci. Nepi moal ka Allah. Ka harta suci. Ini fikih. Fikih. Karena orang dari mulai syariatullah. Kenapa harus dibongkar seperti ini? Waktu bisa kedua. Waktu sudah. Umur abdi bisa di-step enak. Dibuka. Tak jadi ilmu dunia mah cuma sebentar. Ya buka deui ku abdi mau tutup teh nyampe kana wudu. Ayeuna terus ngalaksanakeun. Ya air suci kan? Tapi teu nyucikeun teu bisa dipakai wudu. Tapi lamun ayeuna aya sadrem bisa teu? Bisa. Iya lamun wae ayeuna diganti ku air jeruk. Suci ka air jeruk? Nyucikeun teu? Teu nyucikeun. Nah, ilmu bila mana aya dina tubuh urang ilmu koneng atau ilmu hitam. Apa itu isinya? Itu yang dikatakan bangsa jin itu ilmu hitam. Matak sakrajen kalau tah ieu bisa kieu bisa kitu bisa. Itu ilmu hitam tanpa dibarengan jeung suci gak? Teu nyuci. Komo lamun we air sepiteng Bu, leuwih parah. Keur mah bau, kata mah kotor, kata mah menjijik. Keur mah jalmi tara salat, tara ngaji, ngagaduan ilmu ilmu
bahaya itu. Bahaya. Itu eta ilmu gitu. Kumaha ayeuna mah lamun contoh di air hujan. Ieu nya. Dina geus puguh ieu dina air nu kalalotot. Keuneuh heula da syariatna. Ngan ieu kudu paham nu sabenerna air itu. Air itu maul hayat. Maul teh cai hayat kehidupan. Matak lamun jalmi teu aya cai sok rasakeun. Bisa moal mulus. Pasti haus. Jalmi muntah ilmu bisa malah nepi ka Allah. Tuh cek hadis man aroda dunya fa alhi bil rek urusan dunia ge kudu pake komo urusan akhirat. Nah ini. Jadi disebutkan cai teh sai saeutik teh ieu berarti. Kumaha ayeuna mah lamun caina cai loba dikumpulkeun, matak ditambahan disebutnya cai dua kulah. Sakulah di dunia, sakulah ilmu dohir, sakulah air dunia, sakulah akhir akhirat. Nu tempat dina hate. Ini nu disebutkan air luas teh. Air lega teh contoh lamun geus mulai mengkaji tentang ilmu geus masuk kana batin luas ibu. Ti Masri kamar luas. Matak ieu nu disebutkan ilmu anu suci tur nyucikeun. Sabab di dieu contohna lamun tadi cai saeutik muka dohir mah bisa suci, tapi di sini keakuan. Jadi kotor teu suci teu bisa menuju ka Gusti. Ternyata diaku-aku oleh diri sendiri, manehanana jadi Gusti, manehanana jadi Tuhan. Ia disebutkan maul hayat, air nu banyak dan air sedikit. Nah, kumaha ayeuna mah dicontohkeun deui ceker mah cai saeutik kata mah ku najis. Najis secara syarat ibu kudu paham. Secara syarat mungkin udah paham. Secara syarat ibu adalah najis muhafafah. Apa itu najis muhafafah? Najis enteng. Cukup kudu ngaberjalankeun cai. Contoh, cikencing bayi sebelum 2 tahun can dikasih makan kecuali ASI. Jadi bayi can umur 2 tahun can diberi kadaharanna naon kecuali ASI. Ketika kencing, misalkan di masjid, ini dia. Kencing cukup ku ngaberjalankeun cai. Bener? Bener. Anu pernah ngaji mah, anu can paham kitu sarua. Cukup ku ngaberjalankeun cai. Nah, kita bongkar juga daripada rahasia itu, apa sih sebenarnya air muhaffafah, najis muhaffafah? Karena setiap najis tidak boleh melaksanakan menuju ke Gusti Allah. Itu bayi, Bu. Al-waladu yuladu alal fitrah. Supaya ibu menuju ke Allah, supaya busur. Murang kalih teh dilahirkan keadaan suci. Murang kalih contohna di dunia itu di surga teh seperti bayi. Nah, awasnya contohna di dunia seperti bayi. Nah, kumaha make di surga seperti bayi? Karena bayi ingin makan tak berusaha. Ingin makan tak minta. Ingin mandi tak minta. Ingin tidur tak minta. Semuanya tak minta. Cuman terus dilayani Allah lewat siapa? Lewat ibunya. Dilayani Allah. Nah, di surga oge selalu dilayani Gusti. Itulah contoh wedadari yang di surga. Makanya wahai anak-anakku, ketika engkau itulah ibu telapak kakimu di bawah. Nah, surga itu di telapak di bawah telapak kaki sanajan bari roromeh jeung suku
Nah, maka itu dilayani terus, dilayani siang malam. Takut nyamuk menggigit, tak mau tidur, benar tuh Bu? Ibu bisa tanpa Allah. Karena itu dilayani semuanya ku Gusti. Ngan ibu hante sadar. Nu aya teh sadar nyaah we kanu jadi nah padahal itu nu bisa nyaah teh itu hanya Gusti. Makhluk mah teu bisa nyaah sabab makhlukna la haula wala quwata illa billah. Itu dilayani terus. Nah, ibu ketika kencing bayi itu cukup banjur kencing. Langsung wudhu sah. Manusia. Ketika manusia kalau sudah bertorekoh di dalam hati, melaksanakan mengikuti dzikir sirul asror atau selalu dzikir napas di dalam hati, selalu sadar ketika makan dipanggil oleh Allah lewat haus, lewat lapar, ketika pengen minum langsung sadar ke Allah lewat dipanggil Allah lewat haus, ketika datang anu adan Allah memanggilnya terus sadar ke Allah, tak pernah berhenti ruhaniyahnya, ketika kencing, ketika lapar, siapapun, disitulah manusia selalu melihat wajhullah. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard fa aina ma tuwalli fasama wajhullah. Ti masrik ka maghrib, di mana kita melihat di situ wajah Allah semuanya. Al-Qur'an tuh surat Al-An'am. Abdi bakal ngaji ke bakalan gitu Al-Qur'an semuanya. Terus melihat ngadengi ngaji ulah melihat dedennya, deden mah biasa makhluk seperti aku. Tapi melihat yang dikatakan Gusti Allah. Lamun melihat dedena, lamun ibu kasinggung pasti gak bakalan narima. Lamun ibu nalihat tak akibat ningali den, lamun ningali deden nama pasti ibu nunutan. Naon sebabna? Puyeng tiap minggu ningali deden wae. Tapi lamun ibu ningalina ka Allah na dalam hati terus gak bakalan nunutan Bu Yus. Karena sudah berat. Kudu ningalina kana hake. Insya Allah, lamun tidak ayana muncul ibu geus merasa seperti itu, dosa yang mana? Lah, itu sebenarnya najis teh dosa. Dosa yang mana? Ketika melenceng, ibu kadang-kadang tersadar. Ketika orang di imah, ngelaksanakeun ngepel kitu capek, ngaku di imah teh yang berkuasa itu hanya mama, hanya ibu, tersadar. Disadar tak ibu ngan ketika astagfirullahaladzim cukup ku istighfar deh ngan sa ibu na kudu geus nyampe ke sana. Lamun ibu can nyampe ke sana tidak bisa karena di situ ke aku berarti orang yang berhakikat dan merasa urang keur ngaleci, urang keur ngepet terus digerakkeun ku Allah sadayana, nyuci digerakkeun ku Allah, makan digerakkan geus gitu. Ketika pohon itu sadar aya keakuan ibaratna naon nyalip sedikit, itulah air ban ruhaniyah ibu al waladu yuladu ala tah eta ibu usul saleresna mah model jamin geus dikelahirkeun tina kandungan ibuna geus dikandungan geus dilayani, merasa dilayani ku Gusti Allah. Karena selama ini baris lebaran puasa kitu kieu, bila mana geus beres tarawihna kitu kieu, Masya Allah. Bakal dihampurana karena di situ Bu. Jelema ngalaksanakeun puasa sabulan, terus tarawih, terus ngalaksanakeun lebaran, geus lebaran terus ngalaksanakeun naon? Tadarus. Maka bila mana beres ngalaksanakeun awaladu yuladu ala fit, bakal dikembalikan kana fitrah yang seperti bagaimana fitrahnya? Kudu geus nyampe kadinya baru kata fitrah. Ngan kalau secara syariat nama alhamdulillah baju weuteung, senal weuteung, mukena weuteung, daging ge teu eueuh, selalu aya bunga di sini. Padahal geus nepi ka ditu.
geus kana fitrah. Geus fitrah teh mana? Geus teu merasa bahkan melihat ini jamaah tiada lain adalah syariatullah, yaitu syariatna hamba-hambana hakikatna Gusti. Terus berkata seperti itu, manusia akan suci. Kawas baik. So, dilayani ku Allah. Bila mana Allah manggil, wahai ruh. Misalkan Ahmad namanya ruh sadayana. Nama ruh sadayana Ahmad. Ruh ibu sadayana namanya Ahmad. Nama makhluk. Matak dicontohkan kayak Nabi Muhammad. Wahai ruh ibu Iis nama Ahmad, irji ila rabbiki. Gitu kan. Balik kau ila rabbiki ka pangeran kau. Radiyatan mardiyah fadkhuli, cek Allah asup jannati ka surga aku. Itu karena tak teu wasiat teu kudu naon. Da mau dihisab atuh di dinya mah. Lamun jami rek maot henteu kungsi dihisab teh seperti bagaimana? Ayeuna contohna ibu ngalaksanakeun segala amal aya moal hisabeunana lamun geus dibikeun ti ayeuna ka Allah. Salaki milik saha? Milik Allah anak, harta, imah, engke aya hisabeun eueuh. Arek hisab naon Allah oge. Da geus milik Gusti, tapi kenapa manusia di alam dunia menang di aku tanpa sadar, tanpa dihisab teh. Urang mah kerja kesana kemari dibawa selalu ku Gusti Allah. Iya milik Allah. Allah cara nyodakokeun, Allah cara ngere ilmu kieu, Allah cara ngere ilmu tauhid kieu. Terus matak ayeuna mah tong aya sifat kasinggu. Da dina hate geus la ilaha illa ana. Tiada Tuhan kecuali akunya Gusti. Ngan awas Allahna jangan dikeluarkan lewat mulut. Akunya Allah bukan, itu saya sesat. Tapi di dalam hati keakuannya akunya Gusti. Nah, itu najis. Cukup banjurkeun. Lamun dosa urang jadi astagfirullah. Kembali. Najis ente. Najis nu mutawasito. Anu tadi teh dina air muncul ke air, airna masih keneh air dunia atau ilmu dunia, ilmu fikih. Najis mutawasito, najis tawasit, najis pertengahan. Saliati najis mugolado jeung saliati najis mukhafafah, itulah najis mutawasit. Najis pertengahan, lamun dina gangguan mah awal mah jin, kadua mah setan itu syaitan pertengahan, nu katilu nama iblis. Nah iya, najisna najis sehat. Mana najis mutawasito? Contohna cikencing urang. Eta najis mutawasito. BAB urang. Bangke beurit. Pokoknya mah setiap eta perkara najis itu najis mutawasit. Lamun salat sah teu lamun mawa najis. Bener? Contohna ayeuna aya bangke beurit tak atanapi bangke cacat urang dina mukena sah teu salatna. Atanapi aya darah misalkan darah head sah teu salatna. Atanapi bau hangser sah teu salatna. Arek menuju saha? Menuju ka Gusti. Salat ayeuna ruhani arek menuju ka Allah, kari-kari dosa na urang loba. Cek dosa. Dosa dina mana palbah mutawasito? Loba. Lamun anu umumna ya umumna. Ujung dosa we. Takabur, ria, diterima mal. Mal diterima berarti salat ini. Aya ada contoh ujub berarti itu najis mutawasit.
mutawasito lamun najis mutawasito ruhani rek menuju ka Gusti Allah kari-kari datang ria gak bakal habitos malu ditolak. Fakta ini malin bohong, nyata ditolak. Karena itu paling kembali mudah-mudahan pan Allah mah Ghafurur Rahim. Ghafurur sampai di mana? Kabuka sadayana. Ghafurur. Engke beges la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illa anta, la ilaha illa ana. Opat sebenarnya. Ai tingkatan mah banyak. Lamun dari mulai dunia mah la ilaha illallah tiada Tuhan kecuali Allah, la ilaha illallah tiada Tuhan kecuali Dia. Geus la ilaha illa la ilaha illallah kulhu, la ilaha illa anta tiada Tuhan kecuali Engkau. Terus terakhir la ilaha illa ana tiada Tuhan kecuali aku. Oke. Tidinya abdi geus teu bisa. Abdi bisa kene ngabimbing dengan syariat. Dengan syariat bisa kene ngabimbing. Nu opat. Tapi kalau geus la ilaha illa ana udah bukan hak. Abdina geus kudu geus nyampe ke karak di situ berkehendak. Yang menyampaikan yang ngurus untuk urusan ruhanya Gusti. Nah dikembalikan. Jadi nu opat. Hiji mun ibu ngalaskeun dikit la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, urang geus muncul la ilaha illallah itu dzikir pikiran atau nabi dzikir masalah. Lamun urang rek ngalaskeun langsung dzikir ka dieu rek kana hate nya Bu. Lamun na pikiran masih kena can dikumpulkeun ketika rek diasupkeun kana hate hese ibu rek asupna teh. Hese susah. Lain bohong. Bisi rek nyobaan mah ibu ngalaksanakeun dikir tanpa ada dikir jahar. Urang teh paling genurutan. Hese rek asup kana hate. Kunaon eta sih contona bisa nyontot tuh cium hajar aswad. Cium hajar aswad. Susah tuh. Susah. Itulah contohnya ruhaniyah rek menuju kana hate. Contoh dicontohkeun di Baitullah urang rek nyium hajar aswad teh nepi ka sukasiku ripuh. Ripuh. Matak ayeuna lamun urang hayang ngalaksanakeun dzikir kana hate, studi ini harus konsentrasi. Benar-benar dimatikan dalam pikiran matak masalah hutang tuna. Pamaji salaki teu balik tuna. Budak teu beger tuna. Nanaon tuna? Tuna kaluarkeun kabeh. Kaluarkeun dari pikiran. Kaluarkeun. Itu jadikan musuh. Taetan musuh. Musuh tuna. Ieu rek menuju ka Gusti Allah. Sok lamun teu dituna buker salat. Bawa salaki lamun ti imah hoghat. Bawa keur salat. Kusuma. Wow. Yakin. Eta budak teu ngawaro bawa salat. Daguan heula si aing salat heula. Keur salat kusuma. Wow. Da bakalan. Wah, sing da pika kumaha. Kunaon bisa kitu? Karena disimpan dina memori. Memori pikiran masih kene baru ketika menghadap ka Gusti Allah sadayana katingali entah di macibukur budak ayeuna mah jeung bapakna jeung wah kabeh muncul sedegan rek menghadap ka Gusti Allah. Itulah matak perlu dikosongkeun teh. Matak lamun keur ngaji babakan ini aya mun posina keegoan buang boga mangga tunah heula urang getol ngaji urang getol tunah heula tong dibabawa ngadai ngaji kieu mah tong dibabawa karena dibawa oge cek tadi cai saeutik teh suci tapi teh nyuci ke buang tunah heula cici ilmu aing rek ngaji mah cicing cara urang lamun sholawat ngadaikeun sholawat kieu dikir pas isya 5 menit atau setengah jam lila ibu jago mulai belajar balik ke Allah.
belajar ninggalkeun sagala-gala. Da ieu mah misalkan bisa ditinggal nah teh. Dah ngomong doa. Da kenyataan mah ripu. Capek mah ya. Belajar setengah jam lah, setengah jam abdi marek kholwat. Kholwat teh kitu mempersepi napi isbat, ditidakadakeun diri kita, yang ada hanya Allah. Contohna ibu kieu. Contoh peureum. Lamun peureum ieu abdi ieu nya, abdi teu ningali badan ieu henteu. Tapi aya. Tapi teu bisa katingali. Aya tapi teu bisa katingal. Ayeuna urang dalam ruhannya. Lamun mata buta. Aya tapi teu bisa katingal. Ta ieu disebutkeun najis mutawasyito, yaitu bila mana jalmi ngalaksanakeun keur salat ada ujub, berarti penyakit merasa getop, merasa pit. Itulah enggak bakalan jadi menyekutukan Allah jeung diri sendiri. Terus kedua, ketika orang menghadap ke Allah ria, datang penyakit ria, pengen kelihatan. Ria jali atau ria khafi. Ria jali pengen kelihatan oleh belakang, ria jali khafi adalah dalam diri kita. Pengen kelihatan oleh orang lain. Di situ siapa yang merasa pengen kelihatan? Berarti amal menyekutukan Allah jeung padahal Allah semuanya, Allah anu ngagerakeun, Allah nu mere taufik, Allah nu mere hidayah, Allah nu nitah ngaji, Allah nu mere ilmuna, Allah terus sadayana, Allah semuanya. Itulah najismu tawas. Terus najismu tawas itu teh mana deui? Najis mawa bangke, Bu. Mana bangke? Contohna ieu. Bangke. Cing ieu lamun eueuh ruhan bangke lain. Lamun dibawa salat bangke sah. Ayeuna lamun diri ieu anu bisa, masa sih bangke bisa? Di dalam hati, iya bangke ini jenazah merasa bangke ini merasa orang yang bisa sholat. Mungkin enggak? Teu mungkin. Bangke bisa sholat. Berarti dia bisa sholat siapa? Kari-kari di aku sah. Astagfirullah. Berarti panjang. Susah. Diijabah hese, ngaji ge hese. Karena orang menyekutukan Allah jeung salianti Gusti Allah. Ieu bangke. Lamun bangke di bawah salat teu sah. Kunaon ilmu fikih ngejelaskeun seperti Imam Syafi'i, hartina Syafi'i teh dimanan ku syafaat. Ngan cuma nu bisa memahami itu orang yang kehendaki. Paling pendapat Imam Syafi'i pada sing sadar itu Imam Syafi'i menolong. Hiji deui. Najis aya disebut najis mugolab. Najis naon? Najis bang. Najisna najis anjing jeung babi. Ketika urang bersentuhan najis anjing jeung babi, berarti kudu diseretu ku tanah atau nabi dicuci pakai tanah. Benar seperti gitu? Itu salah. Coba urang cayan. Nah, kita kembali. Pendapat Imam Syafi'i, bila mana jalmi dijilat sama gogong, sama bagong, maka eta kudu dikumah pakai tanah. Pendapat Imam Maliki, maka eta kudu disopak. Ya, Imam Maliki lamun digegel, ayeuna bitis,
ku anjing ku dikeureuh teu sopan. Ngan pendapat Imam Syafi'i mah cuma dicuci. Nah, eta geus apal. Nah, kudu ngan kakarak apal geus sanes. Mana najis anjing jeung bagong? Bila mana manusia selama ini dohirna teu daek salat, batinnya apalah? Itulah najis mughaladhah. Najis anjing jeung bagong kudu dicucinya mana ku 7 lapis bumi dikosok. Dari mulai bulu kulit, 2 kulit, 3 daging, 4 darah, 5 urat, kagenep tulang, 7 sung. Itu nu 7 lapis itu kudu dipretelin semuanya. Itu disebutkan najis mughaladhah. Make naon? Make air dibantu kutat, make ilmu terus tanah hakikat. Bukan kalau syariat Pak, make cai, make tanah. Airna ilmu, tanahna tanah hakikat. Ini yang 7 lapis ini. Karena selama ini selama keakuan salat kagak, ngaji kagak, entong ning ayeuna batina menyekutukan Allah, dohirna geus menyembah kasalian ti Gusti, itulah najis mughaladhah, najis anjing jeung pantesan riwayatna raja anjing jeung bagong sampai ka gelut perang karena Allah ngutus ka malaikat Jibril, wahai Jibril bejakeun ka raja anjing jeung bagong, ayeuna kaula nyieun makhluk anu leuwih mulya tinimbang anjing tinimbang bagong. Apa itu Gusti? Tarikus lebih mulia tinimbang anjing jeung bagong, mulia kena anjing jeung bagong daripada jelema taraso. Naudzubillahi min. Jangan sampai para jamaah kita semua kita nyampaikan najis mughaladhah. Nah, najis muhafafah mungkin banyak selama ini karena ujub riya takarus selalu bergejolak di dalam hati. Sekarang mah munculkan dengan rahasia Allah, semuanya bergerak tidak hanya dikehendaki Gusti Allah. Insyaallah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa asghili dhalimin bidhalimin wa ahrizna min bainihim sadimin wa ala azmain. Allahumma